Aduh, ari geus kolot segera karasa. Boga budak tilu ngalalangur ieu teh. Kemana cenah, aduh. Fikri, hayang nginum Abah. Fikri. Duh, asa anu gegeroan ye. Naon, Bah? Hayang nginum lin. Aki-aki teh ngarudatkeun dengan. Yeuh, Bah, cai teh tah, inum. Nuhun, Jang. Ari si Mad lanceuk maneh ka mana atuh? Tuh aya si Mad mah di kamar keur main cacing, Bah. Mad, Mad, ka dieu, Mad. Hei. Naon teh, Pik? Ka dieu ceuk Abah sakedeung. Ka dieu ka dieu ah. Modar tuh ah anjing teh ah. Aki teh rodatkeun modar sekalian tuh. Matak digeroroan teh aya nu arek diobrolkeun ku Abah teh. Ari adi maneh mana hiji deui? Teuing ieu teh gede ge mah anu cacing nih. Geroan atuh geroan. Sia jeung Ah, embung ah. Gusia ah. Buru buru Keur main geroan ari kaleci maneh. juga teh. Eh, teang heula teang heula. Ah, ku aing deui wae. Woi, main kaleci ya. Kalang saya masang dua-dua. Oke, bosku. Tah, urang masang. Tah, urang masang. Bukan ngalung. Ngalung, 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 bro. Ah, bro ah. Urang heula heuh. Siap. Urang Sok. keduanya, Ki. Oh, urang kelocet sok lah. Nu kelocet bang. Aduh, aduh. Wah, wah, jauh. Dak, naon dak euy, main kaleci lin. Miluan tuh, betong. Ayo lah ka dieu main kaleci ari aya kawal lima asal ulah ngaributkeun. Masang dua. Siap. Lunyar. Lunyar. Alung anyar. Hei, Jang, ningali si Abek teu. Tuh, keur main kaleci jadi tuh. Eh, budak teh. Bek, buru cek Abah balik penting. Rek naon euy sia ah aing keur main kaleci keresep-resep tuh jeung barudak. Buru balik penting. Aing rek balik lah heuh dak. Tungguan we di dieu aing ka didi. Heeh, siap. Dah, kaleci Allah dicokot mantog si Abek. Balik yuk. Balik, ayo. Hiji, dua, aduh, aduh. Yo, Bah, budak teh nu bungsu, nu panggantengna teh ning. Sia leuheung muji ka aing. Eh, Buru ka dieu ngariung ka dieu tah, ka dieu jang. Aduh. Ih, main cacing euy, ngajaran euy ah. Ngajaran ulah. Tehan menculang si cing ya. Ngajaran sakedeung sih teh. Tuh si Abah rek Geus geus modar. ulah paraset Geus ah. geus ulah ulah ngorek ape tuna, ape mah tuna. Maha ieu teh. Aya naon ieu teh bah diriungkeun kieu satara-tara saringrang. Lain matak diriungkeun sararea teh, Abah teh rek ngomong. Abah hendak geus teu kuat kemana-mana, beas teu boga, ieu teh kumaha, maneh teu gararawe. Kumaha tukang geus kieu urusanna? Udah bingung atuh si kieu mah. Kumaha mun modar aing mah. Heuh, kumaha teh da. Eh, lain Abah teh boga kebon. Heueuh boga lin. Aduh, heueuh bener jang. Abah teh boga di ditu teh borongkeuneun, basa Abah keur jag-jag teh Abah teh melak terong jeung boled. Ayeuna mah teangan tangkulak, borongkeun eta terong jeung boled, sugan we laku atuh jang meuli beas. Nah, ya Abah. Karunya aing maneh sama ka kolot teh. Pikun sugan. Karunya aing maneh sama eh. Nang tangkulak buru buru buru. Nang tangkulakannya banyak. Cuman. Kumaha tuh kieu? Ka mana tangkulak euy? Teuing ah. Kamari teh heula ongko cenah aya nu tangkulak teh nu ngaranna Oh, Mang Ukat. Heeh, Mang Ukat. Mang Ukat. Jeung Mang Arya geuning. Teangannya eta we lah. Heuh da weh deui kemarin deui. Buru. Teu buru gaskeun ah. Buru. Buru. Tah, ieu dak imah tangkulak teh. Naon kieu ieu mah teh ning balalah di tempat syuting si Susana ieu mah. Eh, lalawara kehed eta jerona euy. Tulukeun tuh babalatak kitu. Terong hungkul jerona teh hayang nyaho mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi. Teh. Eh, geus geus ulah naik, ulah naik. Areueuh ning tuh. Ah, ieu mah lain Assalamualaikum. terong, ieu mah lain lain tempat tangkulak lain ieu mah. Tingali atuh tuh babalatak kitu ah. Bos, bos. Jika aya tamu aya sadar heuh. Teang teang teang. Oh siap, siap. Aya naon mereka saha? Tapi ganeng kayak teh sareupeun. Mana? Oh, eta rek ka Mang Uka tah itu. Ada. Ayo masuk masuk. Jalan di situ tuh, itu. Tinggali. Siap. Siap mau ngerajut lima batur. Kade kade. Bos, bos. Tah ieu tah neangan bos. Calik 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 calik. Mana bakuna? Mana Calik bakuna? calik mana bak? Nagog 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 lah punten ieu teh. Soalnya tamu mah di dinya tah. Sana sih teh aya naon? Kieu ieu teh abdi teh bade ngajual terong, da seueur ditu terong nu abah. Terong kumaha panjang anu alit kieu? Nu baruleud dengan. Oh. Terong mah buleud eta. Sanes ieu ti mana daerah mana ieu? Eta ti handap nyeun ti itu Cipetir. Oh, Cipetir. Ti saha ieu teh? Asa teu percanten urak-ngorak kieu nya jang Arya nya mah nya ngebon. Ieu teh boga warisan ti abah, ngaran teh Bah Tommy. Cipetir teh kela-kela baheula teh boga aki saha. Ki Hoer. Baheula. Tinggal oh, ta, anakna, anakna, Di anakna ieu teh Ieu teh anakna. anakna. Incu meureun. Anak. Incu Ki Hoer ieu teh meureun. Anak. Anak ah. Oh, incuna, heuh, incuna, incuna, incuna. Bapana mah si Tommy ngaranna teh asana teh. Heeh, eta. Oh, si Tommy aya keneh ayeuna. Aya. Kalau atuh kan teh baris keneh dulur jang Arya urang teh. Mah nya dulur ti mana? Pan abah urang teh jeung Bah Hoer teh eta teh sabapa baheula teh. Oh. Heuh, geus geus ieu mah kumaha ieu, kumaha ieu. Bos, ari terong sakilona sabaraha? Sakalian jeung boledna itu loba tuh. Di handap. Bos, bos. Eta kumaha tuh? Kumaha jang? Kumaha bi teh? Heuh, ieu mah. Harga terong sabaraha sakilona sekalian jeung boled. Da abi mah tara di kilo diborong abi mah lega teh itu. Lumayan. Enak mah da hari Minggu mah libur sebenarnya pegawai abi tuh ya aya di ditu nya jang Arya. Heeh. Mah urang teang teang we tuh lah kebonna. Jangan lama terong. Nah, tah jang Arya. Terongna kebon. Paling bisa besok kureuna. Besok lah besok diteangnya. Heeh, biasa biasa tuh. Ya, Anjing besok eta anjing lah. Ya besok lah. Oke. Tah Kang, ieu kebon si Abah teh ieu. Mak oi, lega kieu aing ieu mah jadi kawin teh euy. Si hayang naon? Aing mah yang iPhone euy. Wah, iPhone. Kalem ku aing dibalikeun ku akang mah. Berarti teh iPhone oge aing mah yang eta kacang gaji ya tong. Tong waka. Tong waka, Eta mah urusan kacang gaji mah akang heula eta mah. Ayeuna kebenaran ieu tukang terong aya ye. Heeh, ayeuna nya. Oh, heueuh, Poe ayeuna. Heeh, menang duit pan ayeuna meureun. Tuh, geuning tuh, jang tuh, tingalikeun tangkulak teh datang. Alhamdulillah atuh aing jadi kayak itu. Euy, kecelakaan mah ya. Oh. Terus rame Kang di dieu Kang? Lumayan sih. Damang atuh damang? Alhamdulillah. Naon maksudna ini orang? Sanes beutu ti kaler heula apalagi ditu. Aing kan lami atuh. Tah ieu tah ieu kebon Abah teh. Sanes sae pepelakan mah itu. Oh, atuh saha atuh budakna. Hujan jang aduh itu ah. Nah, itu mah. Anjing-anjing tas hujan itu punten ya aduh. Nya, yuk. Yakin euy hade pepelakan mah. Kumaha teh bos? Aduh, tuh lega kieu. Sok jahil maneh mah. Kinten-kinten ieu lamun diborong ku abi lah aya di kana Maksudna ieu teh. 700-an lah. Nah, ieu atuh saeutik mah. Teu ah. Paskeun. Nya kumaha sajuta. Kumaha nya jang Arya kumaha kinten-kinten tah lamun sajuta jang Arya. Hah? Sajuta we lah nya. Wios lah. Sajuta. Nya. Nah, sedang lah sajuta mah. Ya wios lah sajuta we nya Kang. Sadayana ku abi gitu, enak keneh diacisan gitu. Bilih bade mah kitu sajuta. Bin belum moal mah nya wios kan lain we kitu. Boleh belah mana ieu teh? Oh, boleh nama paling handap di itu. Kumaha tah Kang? Oh, gaya lah. Sajuta Munai. pasnya lah. Nya. Turun manfaat ka sadayana. Nya mun. Sanes paling mana itu boledna? Aya paling handap urang handap boleh teh anu. Paling ditu boleh dusa paling ditu sanes. Nu antur eta mah. Oh mun mun eta tinggal ah. Nya mah hayu. Hei, ya hayu.